Anjang sono caboka. Assalamualaikum. Teu araya jalmina. Lah bohong lah. Punten abi ti leasing. Ini di rumahnya, kediamannya Kang Takrun. Saya coba untuk apa, mengunjungi rumahnya karena dia adalah salah satu MC senior, MC di bidang entertainment. Ya, saya coba. Katanya dia sendiri yang bilang nggak ada siapa-siapa di rumah ini. Assalamualaikum. Teu araya jalmina. Itu MC, tapi agak gila. Wios, saha tuh aya di bumi saha? Aya aya ge jin. Emang kayak gitu dia orangnya, kayak gitu. Kita dobrak aja langsung. Goblok teu aya teh saha sok aing goblok. Aneh. Aduh, ini rumahnya Kang Takrun, Takrun Bukan, MC. Bukan. Kang Takrun, saya coba mengunjungi rumahnya. Ini adalah salah satu MC senior di Kabupaten Kota Tasikmalaya. Udah terkenal bukan hanya di dunia, tapi sampai di akhirat. Kang, gimana Kang? Alhamdulillah sehat sehat. Amin. Nah, inilah teman aku yang paling jahil, koplok sekali pan. Datang ke dia tempat bebeja heula jol asup ketrok. Ini orangnya. Lihat, udah jadi haji sekarang mah. Nah, inilah Udah jadi haji contoh, sekarang. Contoh, contoh. Kang, kita datang ke sini masa nggak disilakan duduk, Kang? Tenang dulu, tenang dulu Oh, ya. gitu? Jadi asup ka imah saya mah tamu nu kumaha heula nu titah diuk teh. Kira-kira tamu barang bawah teu ka dia molengo, wayahna we ini. Saya hanya membawa kabar baik aja buat Akang. Ada apa Oke. kira-kira kawan? Saya mau sedikit ngobrol-ngobrol dengan Akang, boleh ya? Boleh. Boleh Kang ya. Tapi silakan duduk Oh, dulu nggak enak. Kang, atuh. Masa tamunya lagi duduk ka tuan rumah? Asa Gayanya kurang masih tetap kayak dulu, gayanya masih tetap Asa kayak kurang dulu. pantas dia pun lagi saya mangga. Nah, jadi didinya, didinya boga imah. Tapi belum ya, belum ya Kang ya. Moal lain belum. Moal kita dulu. Moal. Moal. Di tanah ada Nah, balik kita balik deui. Karena tamu tangan hampa ya. Tangan hampa. Ada oleh-oleh di bok mobil. Nah, kalau sudah ada oleh-oleh silakan diuk. Silakan. Jadi diuk. silakan duduk. Silakan diuk kalau sudah ada oleh-oleh. Terima kasih ya tukang ya. Itu terima kasih kepada dia. Biasa. Aduh, lami tetep pangkang. Nya memang tadi diharapkan. Sahabat-sahabat Genta Channel, Wow. saya ngasih kabar dulu sebentar. Biasanya kita kan selalu memberikan konten-konten tentang musik, tentang cover-cover lagu. Dan saat ini saya mencoba untuk mengunjungi sebagai pelaku dari seni, insan seni, khususnya untuk di wilayah Kabupaten dan Kota Tasikmalaya. Yang pasti dan salah satunya yang pertama saya mengunjungi untuk salah satu legend juga di Kabupaten dan Kota Tasikmalaya, ada Master Seremoni Takrun Sitaraguyang. Nah, lamun silaturahmi kieu, walaupun tanpa oleh-oleh, karena saya orangnya kudu we di alam. Bener. Bagus lah. Pakai alam, alam, Alam. alam, kudu di alam. Kan bicara boleh, kita nggak butuhkan deh, Bener. master seremoni, ala Bener. ala bisa naon. Aduh, Kang, aktivitas sekarang apa, Kang? Sekarang aktivitas sehari-hari alhamdulillah masih melamun. Masih melamun. Masih tetap di seni, masih tetap. Ya, sekali-kali. MC masih tetap ya, Kang ya. Sekali-kali masih gitu nya. Eta mah meureunan kumaha urangna sih. Iya sih, Kalau kesehatan. anggar kumaha urang ya. Heeh. Kan meureun nu kahiji mah meureun urang teh lain kuna naon nya, sadar diri sih. Sadar dirina kumaha, Kang? Enak kan usia. Nah, Oh, Akang geus kolot? Katempona kumaha ngora keneh. Perasaan mah. Katempona gitu. Perasaan mah ngora, perasaan. Tapi kudu merasa jiwa muda, perasaan Nah, itu. supaya semangat. Supaya semangat. Lain untung teh kaca nu pupus. Kang, asa piraku mah nya tamu teu disuguhan, Kang. Tenang. Lain ieu tamu ngeyel lain. Tadi nitah diuk ka urang. Ayeuna minta suguh. Kumaha ieu aturanana tamu? Sedengkeun ti ditu lengoh. Ah, lain eta hampurannya. Orang datang ka dieu teh kotor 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 kotor. Jeung ti ditu meuni teu mawa naon pisan. Hampura ti ditu teu mawa naon. Jeung luasan deui ka dieu lengoh. Ampun. Kang kudu mawa. Ya, lapal ieu meureunna nya salerana kan bangsa bangkong. Itulah selera saya. Bangsa bangkong. Nah, lah, masa satuan bikin batur ya bukan mah. Ya. Kang, Akang bergelut di dunia entertainment sabaraha tahun sih, Kang? Wah, lamun dicaritakeun bisi sombong. Iya, teu nanaon Kang sombong pada orang yang sombong. Oh, itu urang mah jelema sombong. Eh geuning seueur tamu. Aduh, Aduh. Hayang miluan sih. Hayang miluan. Hayang miluan. Tadi ge sehat, alhamdulillah sehat. Ya kembali ke tema lah Kang. Ya. Ya Mas, sebagai motivasi dan inspirasi buat yang lainnya Kang ya, khususnya untuk para insan seni yang ada dimanapun lah berada gitu insan seni. Akang udah bergelut di dunia seni itu berapa lama sih Kang? Kurang lebihnya? Semenjak kapan barangkali Akang? Kalau saya ditanyanya pertanyaannya bidang bergelut, saya nolak. Soalnya aing wan saya pernah gelut di sini. Teu bisa jurus, lain gelut. Nah, berkecamuk. Nah, Berkecamuk. gitu. Iya pertanyaan sebenarnya ya. Teu kieu meureun Kang. Awal mula Akang Nah, awal mula. Awal mula Awalnya Akang Akang. manggung pertama tahun sabaraha, Heeh. terus jeung saha pertama manggung pertama bisa. Tapi jigana samemeh Nabi Adam lahir ya. Gimana? Tah ieu rada-rada kolot. Iya, rada kolot. Eta sia memang kolot kan? Sia memang kolot. Nyebut kitu kan letah teu merean, tadi ge bangun kolot peot. Disebutkeun ngahormat sotik rada. Rada rada peot jeung rada gelo. Kan ieu teh mitoha. Papa. Papa pun teu mantu ka papa. Teu hayang boga minantu kawas nu kieu. Teu hayang boga. Lamun di dinya teu hayang boga minantu kaget di dinya jadi minantu. Kawin ka urang. Ya, urang teh mimiti teh datang ka dieu teh urang teh arek hayang serius urang teh. Nah datang ka dieu lain ngadon serius ngadon kieu nya kumaha. Geus Kang lo balikeun kana tema tah. Akang mimiti iraha. Pertama alias ngawitan ya kan di Cineam letik-letik lah biasa. Biasa tema di lemur, di lemur. Di lemur. Memang itu merupakan satu kampus lah ya, sebenarnya walaupun ya disebutnya orkes kampung. Ya. Nah, di tapi kan pada masanya. Pada masanya, pada masa itu, masa ortodok lah. Ya. Ini masa ortodok. Sound system masih sampur dengan Oh, iya. iya. Gitu. Tahun 90-an. 90-an. Eta panggung masih kudrem nya Kang ya. Lain kudrem, maunya itu mah asup Lain, maksudnya teh tihangna Nah, itu bener. Kayak iya, pertanyaan, pertanyaan. Soalnya orang lebih pintar. Anda. Tihangna, kudrem, berpakai awit ya, wah, atau orang tenang di bangun teh lampu anu beribra gitu. Ya sama tuh kuat tuh gitu. Rame kan pokoknya seru kalau waktu itu gitu. Tahun 80 ya Kang? Tahun 80-an. Sekarang Orkes Melayu Restika Cinea. Restika Cinea. Masih berdiri ya? Pimpinan saha eta? Kalau nanya hiji ge. Restika teh pimpinan saha? Pimpinan Pak Kamil Badruansa. Cinea punya anu ayeuna putarna Ucup teh janten player. Oh, Ucup. Oh. Itu sejarah, sejarah. Kang Ucup, ieu keur bersejarah. Nah, saya tadi berbicara tentang Restika ya. Banyak jebolan-jebolan dari grup itu. Berarti melahirkan ya? Oh, melahirkan, melahirkan. Ya alhamdulillah bisa hijrah. Ke heula eta melahirkan reuneuhna ku saha? Tah geus satu. Iya bahasa modern ya. Kadang-kadang ada satu pertanyaan, Kang, udah menelurkan penyanyi berapa? Bisa makan reuneuh. Kadang reuneuh. Ya aing lah di bulan politik. 80-an, Restika, melahirkan. Pimpinan Bapak Kamil Badruansa. Kamil Badruansa. Banyak di sana jebolan-jebolan, ya, posisi, ya penyanyi salah satunya saya. Mau disebutkan kan penyanyi ini bisa izin karena itu. Pokoknya mah aya ya. Nah, tahun 86 Tasikmalaya katanya aya Kang Dedi Kicep almarhum. Berarti 6 tahun ke depan kan ke depannya. Ke depan. Aya Kang Dedi Kicep atas pupus saya nanya mudah-mudahan ditampil. Amin. Amin ya Allah, amin ya Allah. Seniman Tasik. Nah, dia membawa saya ke Tasik gitu. Pada jeung deg-degan, euy lu. Ya. Biasa dina grup leutik gitu nya urang alah kana. Dibawa dibawa kana grup dangdut Barjas. Barjas. Oh. Pimpinan Pak Haji Samad. Pak Haji Samad. Nah, waktu itu ya. Nah, dicanak main ke Banten, nah bukan ditanya. Iya, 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 iya. Dicanak main ke Banten pertama. Nah, pertama kalinya di ya alhamdulillah. Lancar, sukses. Sukses, aku selalu kemana-mana tuh waktu itu gitu nya. Nah, ada satu lagi orang yang berjasa. Siapa tuh? Anda mah belum berjasa sampai saat ini. Tapi dah. Nah, saudara Sula. Oh, alias Wendy, Wendy Wendy Wardoyo. Wardana. Wendy Wardoyo. Wendy Wardoyo, Wendy Wardana. Wardono. Wendy Wardana. Baik. Alias si Sula itu Itulah mah. eta. Nu ayeuna huntuna dipake. Nah, eta orang kedua. Selanjutnya lah bukan orang kedua, bisa turun nya orang selanjutnya. Nah, akrab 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 akrabnya waktu itu masih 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 belum kenal sama Anda. Iya, belum. Karena Anda orang tidak dikenal. Kenal kenal gitu ya. Nah, kenal sareng Wedi. Iya. Nah, kenal sareng Anda, sareng ini, Nah. Sareng si Papa. Betul. Nah, jasanya Wedi. Iya. Juga lantaran nah, sehingga Tasikmalaya simpelna nya ya alhamdulillah. Iya, mengenal ya. Mengenal, mengenal sampai saat ini. Karena saya mungkin punya basic yang lebih. Iya. Ya. Lebihnya lebih seperti apa kan? Ya lebih peot. Mah jauh sebelahnya tadinya. Ngomong lagi mulai kelebihan dari mati nana naon rupa kira mungkin peot pasti lebih. Tuh, dari Kang Wedi, Kang Wedi seperti apa Kang Wedi? Nah, Wedi ya orangnya seperti apa? Orangnya memang begitu sih, mencela mencre orang. Ente ente aslina gitu. Jalan kan humoris. Nah, itu bener Kang. Open barnya. Bener Kang. Bebas gitu. Iya. Jadi tidak melirik siapa ini, siapa ini, siapa nah, ini. Itu. Bahwa ini senior junior tidak. Iya. Nah, jadi keur Wedi Wardana solid lah orangna. Gitu. Iya. Karasa ku abdi mah, iya. Tapi duka gitu. Walaupun misalnya hatena mah korodok. Sampai saat ini kan musuh. Musuh. Sampai punya latihan. Latihannya saha ya nak? Maaf. Kang Wedi Wardana. Bukan, bukan berarti musuh, musuh perang bukan. Bukan, oh, bukan. Musuh perang di WhatsApp. Itu mah musuh biasa, musuh tentang kita untuk guyonan. Nah, ya mah non teh lah bal kotak lah. Nah, gitu. Tadi dinya memang orangnya seperti itu. Waktu itu sehingga abi bisa dikenalnya iya. Di sebagian gitu Tasikmalaya memang Wedi sih iya, salah satunya salah ya. Satunya seperti itu. Masih orangnya baik, dia berbicara Wedi heula. Ya, Wedi heula. Satu salah satu dulu dari grup Cawoka. Grup Cawoka ya. Dan memang orang mah bebas lah. Ya, emang secara kebetulan kita mau mengangkat tentang Cawoka, oh, grup Cawoka kita hari ini. Tapi baik. Awas bayaran. Kan oh, iya, ya, kita judulnya kayak Anjang Sono Cawoka. Anjang Sono Cawoka. Oh, iya teh. Iya. Kita ngambil tema itu Anjang Sono Cawoka. Baik, aing mah gitu. Kang punya cerita Kang dikit tentang sama Kang Wedi. Hah? Akang jeung Kang Wedi punya cerita karena pernah bercerita Kang Wedi tentang Akang juga dulu. Kumaha cenah? Kieu Kang. Akang pernah satu waktu katanya sampai giginya agak patah ya. Heeh. Ah, ceritain Kang seperti apa Kang kronologisnya Kang. Sampai Kang cerita Kang, cerita Kang. Sampai sama cai. Sampai cai. Cerita lah Kang. Cerita unik. Itulah uniknya di grup. Di orkes lah. Tapi orkes terbatas gitu. Kita eta tahun seberapa kira-kira Kang? Duka di tetehnya mana ke tahun oh, iya, mana terjadi kieu tah cerita nantinya main ke si Kajang Garut mantap gitu nya kalau kasih gimana diakutan ke motor bagus kan lu ngeliat lager lah apa mana main di Garut ya di wahana sayuran segala macam gitu pokoknya banggul kentang telebak teh nah geus ek nepi ka jalan raya kita jalan ronda lah biasanya jalan raya karena iya nanti jalan raya umum seueur mobil sanes biasa jalan kampung gitu. Terus sampai ke jalan ditawaran di cabe ku nu hajat lain ku pegawai nu hajat ku petani na yeah. Petani na Kang cenah bisa yang cabe masuk ke ngala itu ieu nu kapan nu bapak nu tadi kan oh iya kumaha cabe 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 eta wah cenah genap nungguan udah alaman nu geus kolot jeung artis aja penyanyi tah heeh ari kokoro kapan aya nu nawaran oge nu joger bos kitu nya nah adanya tak keur kitu, kemudian ada jorok saeutiknya. Bae, itu naon. Pokona mah naon teh Cawoka kieu we Cawoka mah. Nah, tiba-tiba yang modal. Di kebun cabe tah. Di kebun cabe teh, ka mana aing lumpat cing teh hayang modal geus menek kok. Coba si Romleh, aing kaburu-buru. Lompat ke kebun buncis. Nya. Nah, kebun buncis biar aku di tempat tani masuk aya cai. Nya. Rukutuk teh ngajuru gitu nya. Ah, ngajuru ke kieu tadi ngelepatkeun jampe pamake. Hayang budak ge lahir. Nya. Alhamdulillah bro teh kuning. Bro bener. Kita lalaki awewe cinta nu mana kuning. Ya, cinta tak apal gitu. Tah, ayo rek bebersih, mode ayat-ayat. Alah eueuh cai anjing teu bahasa. Nya, nya bahasa negara eta. Eueuh cai teh kunaon ya lumpat ka ditu lumpat. Marode daun buncis. Nah, kapan bisa cenah nya? Nya, teu naon. Oh, digosok. Kopi teh kana kocok gitu. Digosok kudu ah geus beresin. Eh cenah neraka alungkeun gitu. Jalanna rapi. Wow, koplok bahasa itu. Ya, geus tarik eta mobil batur mah. Sia tarik bantong cenah kumaha teh gedong kebon cabe. Cok si aing teh heula atuh cenah ngajedog pan aing dileleh oh cenah buru. Buru teh moal cabe teh moalkeun. Ego ego katongon nepi kana mobil. Lain kan disambut kan carekan. Koplok teh cenah ngalilakeun. Da mun teu karunya bisa ditinggal kan biasa teh harus kolot. Da butuh mah cenah henteu. Aing geus main mah kitu. Nya, rata-rata geus main mah nya. Asup ke kana jero mobil ge kieu. Deket si Domleh, si Rebeh teh aya teh Sukoswara. Oh iya iya. Milu, sing eta pan macokeun ge, beak teh lamunan ngaburu-buru ge. Nggak ingus. Kena saboh itu. Arep Dina mobil, kan? Mobil lah jamuang atuh Iya. ieu kan. Gitu. Jadi cerita teh loba pikaserieuan. Nya. Tah Kang meureun baheula pernah meureun ah jeung boga job cik cenah meureun ka saha pernah ka anu jauh gitu penyanyi gitu ka mana gitu tah. Ai baheula mah komo deui lain jararauh deui. Baheula mah nomor hiji meureun sulit komunikasi. Ya, betul. Kedua meureun pengetahuan oge kekenalan masih terbatas gitu. Ayo jauh. Aku ujung tiwu. Ujung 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 tiwu itu. Heeh, nah Ujung tiwu Panjalu. Panjalu. Ya, Sukamantri. Sukamantri. Nah, jadi lamun dek berangkat Isya teh ka ditu teh duhur. Nya. Ka ujung tiwu teh nyampur teh nah eta bener. Menurut Akang tentang Cawokah seperti apa? Nah. Tentang grup Cawokah? Simpelnya komitmen. Komitmen. Cawokah meureun sering dulu nya. Iya. Dulu mana kan Cawokah. Nya, Cawokah. Berbicara bebas tidak ada batas. Iya. Tapi sebatas umur. Nya, Betul. sebatas umur. Salut na ku ayeuna grup Cawokah, eta nyebut salut kok pada saya anggotana. Iya. Jadi waktu di udara dan di darat itu jauh berbeda. Beda ya, beda, beda Kang. Beda gitu. Beda. Dina grup kan nya wah bicara enak. Keluar semua ya Keluar bahasa, semua. unek-unek semua keluar bahasa. Berekspresi. Iya. Berekspresi. Ekspresi. Jadi dinya mah orang sama gitu. Iya. Sama, tidak ada beda. Nah, naon di waktu nu beda mun dinya cadel. Ya. Ini kita unik teh jeung kelebihan oh dia rasa-rasa nyaman, cinta bisa menghilangkan stres, Nah. kejenuhan, di mana kita lagi capek-capek ah coba Cawokah, Nah. langsung respon. Nah. Itu mah kan on, bukan 24 jam lagi. Iya. 10 tahun 10 zaman. tahun. Seterusnya ya. Selalu aja dia macam pernah eueuh gitu ya. Tapi ada ngaranna ge di da Cawokah kan yang nah, itu meureun di antarana ketika kita ketemu di darat. Di darat. Salah duanya bukan Iya. salah satu. Iya, salah dua, salah dua. Ya, di orang Keren ya. Keren kan terdaftar. Keren di mana? Jauh karena keren mah. Lamun keren mah namu bari barang bawa. Keren. Itu mah keren dan keren deh ripuh ya mah. Kieu Kang, kieu Kang. Ya. Aya deui pertarosannya. Lu bisa pertanyaan teh. Keun bae atuh. Anu paling berkesan manggung waktu harita Akang jeung saha kitu nya di mana gitu tah. Anu paling paling berkesan Paling gitu. berkesan. Paling berkesan manggungnya dari keseluruhan memang sadayana Di berkesan. tahun 80 we pokoknya. Tahun 80 nya. Di ka ayeuna. Di ka ayeuna anu paling berkesan jeung pokoknya mah lah meureun. Rasa rasa bunga gitu. Rasa reueus berkesan bahwa abdi kehidupan di pinggiran, di paling sisi gitu nya, musisi-musisi sisi gitu cenah teh jadul bisa manggung sareng artis sapari waktu itu mah. Nah, ayeuna mah tos janten haji. Nyaeta sareng Kang Haji Dayu Age, salam Kang Haji. Ah. Assalamualaikum. Oh, Pak Haji Dayu Age. Nah, Sami pengurus PAMI oge nya. Nya, alhamdulillah. Di DPP tuh. Oh, entah sareng rock dangdut Barjas, Oh. Banten. Itu yang paling berkesan. Lalu, Kan mengeluarkan lalu, lalu, lalu. Naon mah teh nu boga imah. Aya sakit gitu. Nu boga imah disuguhan ku tamu, tamu teh asa kumaha wani pisan. Nah, iya pribumi mah teu nyuguhan jadi tamu nu nyuguhan teh kumaha. Cadel. Eta asa kumaha wani pisan abrak-abrak. Da heueuh. Tak ieu meureun salah sahiji nu disebut cawokah. Iya, Gitu. salah sahiji anu disebut cawokah teh kieu. Ieu teh imah urang. Imah aing cadel. Teu asa ah bener we. Punten kopina mah aya dua, itu kopina mah aya dua da. Eh kumaha. Ya mah kalau Kang Yudi we sareng Adi ya. Asal nu boga imah diantar. Ieu tamu geus sadia. Eta kot naon deui? Pira ku cowet di bawah. Tah Akang mah aya ieu aya Surabi ya. Ah, Surabi nu tadi teh Aya Surabi. Tah tah ieu lah. Alhamdulillah. Tadi kita seneng. Mohon maaf. Insya Allah. Ubah be ngaleueut, ngadon pokoknya disensor. Lamun ngaleueut ya insya Allah be ngajinya. Jadi setelah mereka bunuh terang, jadi Surabi nu tong dicepot dia geus galeun ya Surabi teh. Tah ieu kumawani na camokah. Jadi lain lain kumawani cologog lain, bakat ku akrab gitu nya, bakat ku conga jadi camokah tadi salah satu geus mah karakter coronos. Atuh da kesel atuh namanya tamu teu disuguhan. Lain rek disuguhan ya, rek suguhan mah cicing. Wios Kang, wios. Ah. Teu repot-repot kan, teu repot-repot. Memang ti tadi geus ngarepotkeun. Lain bicara mah ayeuna nanti balik datang geus ngarepotkeun ti tadi geunan. Aya tenang, suguh kampung, kampungan pasisian gitu. Ngahaja oh iya. Iya, sosok Kang Takrun seperti ini. Ngahaja tahu mikirna. Jadi figur ya. Yo cau sakitu barang. Wah, raja pisang. Eta cau naon Kang, eta tiba banyut nu kitu. Boro-boro sia aing, boro-boro sia aing ngarti. Nah, tempo ieu cau. Wah, geus. Dan ngahaja. Da ieu mah nu dua tigana cau atak. Kapan itu mah Yudi cocodok gitu ya. Ieu Iwan lalai badok kade. Kahakarana cau. Cau atak. Ame awet. Tah, makana lamun dekan datangkeun tamu ka rekan-rekan cau kahe. Suguh kabeh nu ararata, kabeh moal dilebok. Ditadahar asin ata, tarasi ata, beas ata, tadi insya Allah we suguhan. Tadi kasenengna contoh bere cau ata. Kan ditampi kan? Ya sok ditampi kumaha? Iya. Kalau dilodok, Kan ditampi kan. Dilodok ku sadayana, cauna kudu diopi. Pamungkas tim pribados, ini terakhir dari kita dalam acara Anjang Sono Anjang Sono Cawoka. Kami ucapkan banyak terima kasih khususnya untuk senior kami, untuk sesepuh kami Kang Takrun dari 90 sampai ke 2022 kurang lebih 32 tahun beliau berkarya dan alhamdulillah banyak orang mengenang dan banyak orang juga Bukan mendapatkan mengenang, dan baik mengenang. Mengenal, banyak orang mengenal dan khususnya untuk wilayah kabupaten dan kota Tasikmalaya. Amin. Dan saya jangan lupa untuk tetap membantu channel kami di Subscribe. Di Genta Musik Channel, khususnya untuk di subscribe, like, komen, dan tolong di komen dengan yang baik-baik ya. Mudah-mudahan bisa bermakna untuk yang lain. Di brak break. Di subscribe pokoknya, malah bantu channel kami untuk lebih berkembang dan tetap untuk berkarya. Dan akhirnya dari kami Kang Yudi Kurniawan, saya Iwan Gunawan dan Kang Takrun undur pamit. Jangan lupa tonton terus di Anjang Sono Cawoka. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.